Depikanya mah goro-goro kumingin ulang ulang depikanya ah bukolot depikanya bukabat ulang depikanya bukamikin tanah hidup komo iya man nungari cilian ulang nungahirup sedulang imumelika hirupkan ulang maka mudah-mudahan bunga rambungan di pengasan Allah simna rahmat kebulan sadaya amin di antara nubakan dengan hormati jalan jadi kepala bermu nubakan dua anak jalan berarti mengaca sholalah seperti mata berantul man sholat wahidan sholallahu alaihi asal jalan mengaca sholalah syakari Firman Nafas sepuluh kali puji Allah Subhanahuwataala. Salam mulia tercurah kemudian dan berdan rahsaya Nabi tercinta Nabi Nabi besar Muhammad. Kepayunan sadaya jamaah alhamdulillah di asyifa pokoknya yang hadir mudah-mudahan lebih istiqomah. Mari anu pangeseh-esehna sagalubage istiqomah. Istiqomah teh mayem mun basa urang mah mudawama. Jadi di mana hiji perkara keureuleun eta teh sok timbul kana kabarengan. Boro-boro dikurang dina di waktu aya jelema nu masantren baheula. Karena kita telah sengaja. Namun mas santren 50 tahun kan bisa alih panasa. 50 tahun dari satu itu mas santren. Ya, tak sengaja remah. Ya, kayak tak kubur dan politik besok pada yang seriter. Kopernya dari alun-alun ke. Kayak usahin, kayak bisa. Intinya geus 50 tahun si hajar teh papitan ka guruna mah tapi masanan balik ki atos lami era cenah jadi jawabane ku bauna Allah haji gede ke bisa oh yang bae cenah aja munnya cenah mah aduh gede nang guru kan kulantaran ge si hajar jelema bodoh siun. Mau ngapain jalan teh bisa ayah nanya ongkoh balik masantren boro-boro macam buku macam ikhlas ini becan bisa ngapain yung anu akhirna iya si hajar kacapean tului manenten nyaita nyaran dek dina ini gabir dekli tangkal kain anu bune ayah akan eta akarte ayat cayang dihadap nabaku nyakselakan karena naon karena laku celak ayat nyakselak antara beda nyakselak ini lucu dan beda nyakselak celak eta waku usahin lila-lilana kacak-celakan eta cayang layak dinakar jadi loko tak intinya ya si hajar menang hidayah taufik di Allah. Jadi ada gusti gening cenak iu batu anusak iu gelas nak geningan ulilah mak tapi kadang kok mentak ayam paripasa cinta rasa ninggal batu cenak laun jadi lagu kita dirinya asalnya ya tak gusti berenang kau api jalbi piraku ulilah mak terbisa balik dulu si ada. Jadinya, gini cina aja, ayah dikah dia, mama diceritakan gitu. Alhamdulillah, ya Rabbir. Alhamdulillahnya, kukuluna piwaran istiqomah. Ajar, maneh wayahna, ulah ulun, maneh, tengah puting mentok ke Allah selama 40 poe bari puasa. Intinya tahajud tidak tinggalin sholat oke 40 pe pas 40 peting anjena menuju ngawi maca sholawat ningali kaluarnya ayat tangkal kalpa dina tangkal kalpa buah nanti nonton kuas bulung
mabrur cahaya. Dirinya ayat lain kan sinar di alam lain katanya langsung dipeset di imun cahina di dahar kegalapan. Pas beres anjena dirinya isu-isu janari tak sholat subuh saku makaya santri sok diru kajar kajar bawa tikrona bawa taruh mama bisa iman bawa Quran taruh di mama iman biasa bawa sakinah bebek sakinah bawa kan akhirnya alhamdulillah sina macan non ternyata hajar kaget di santri jadi pemintar mah bang cerdas nak kerja dan riwayat nak dirinya di mana cara guru nak tak santri hanya kata tuhan nggak ada harta personal harta harta nama apa gitunya jadi aku SMA istiqomah ya istiqomah tak sholawat minimal maghrib 10 subuh 10 terulang esok. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad minimal 10 ya kaya keterangan sing saja makhluk panglobak majak sholawat ke kami ini bakal panggelana amrok jil kami di akhirat itu panglobak majak sholawat panggelana kata tentang saran kami dengan Isa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sampai keterangan arba'at insyaallah opat perkara anu mantap jadi cilaka. Ya. Kahiji aya opat perkara tandana bakal cilaka. Kahiji jumudul aini teuas cai panon. Ya. Hatina can tengah ngaragadeun cai panon. Tak diantarana mungkin merupakan nyalakan bulu panon teh nyata tina tembusan jenara kedua kahiji cerik nak jalma amu tobat ke Gusti Allah ke begitu lentapan sini eta bulu panon bakal nyamer karena eta sini mua berak luka dua nak nyata bulu panon anu dipaksa ngaji tunduk ku orang berantin dipaksa ke ngaji nah, kita bakal jadi benteng mungkin tina lentaban sinera karena wakos watal kolpi telas nate nah, ayah bau kato jadi tina derang tina tarak keluar cai panute ku sabab telas nate mata cina dina nalika urang nya ku ahli makrifat mah mun ibadah teu tenang dimakit teu tenang nepi ka meangan leuweung da di antarana mun teu salah waqilullah nya mun teu salah mah nyaeta seksunan kalijaga ajeuna salat di masjid terusuk ya sholat di lubang terusuk anjina pas sholat di lukur cahi di nafartu kakara mengingat tanah Allah ayo terkamnya mua eta si para legus ayat di tengah lautan ya eta para uteh geus aya di tengah lautan. Barang assalamualaikum assalamualaikum. Ternyata aya guruna. Wali Allah eta leuwih dahsyat. Ya. Leuwih dahsyat. Nyata di antarana kawalian Tuan Syekh Abdul Qadir Jaya. Jadi raja nang para wali dina nalika Kanjeng Nabi diisrokeun sareng dimirajkeun bade numpak buruk di alam arwah nyata ngadambas mincak karena tonggongan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dan Mufid di nantapak biadate ayat tapak dampak kami wasul nah
begitu geser pakai nanya-nanya, nanya kata Syekh Abdul Qadir, "Hei Abdul Qadir, ayna Jibril? Di mana Jibril?" Tak begitu aja dah berdesak. Ya. Ke mana? Ke aras, bintangan di aras dua, bintangan di bawah dua, begitu aja dah turun, katanya anta Jibril. Plus segalanya. Nah ya, para jamaah sadayana, andina kasebulana, kumacarana, kurang supaya bisa mengalami kebaikan di antarana, ya wabillallah, ajina ayam khusyuk dina ibadah, demi kasolat di bulur kanaku. Begitu ke di tengah lautan, calon bulurna, ya, hei, sunan, naon sababna anjeun dibawa ku kaula ka ieu tanah lautan sabab kaula rek nurunkeun elmu kawalian. Rek nurunkeun elmu kawalian tingkat tinggi. Wabil akhirat yasana, wakin ada dan wakam.